Tak itu tak u ngagungken jungjunan teh etak diparenttahken dina agama hatta ngagungken kelahiran ngan aya anu diparentah ke nate-hati ungkul nya tak ngagung ke nana dengan ge boga ganyaran najante milu ruang riung Ki tengayaken muulu dan seperti Ki matak dauhan Imam Jalauddin Asuyuti ahli tafsir tentang hukum ruangryungkinna nyen warna-warni amalan anu dikaitkan karena ngagungken kelahiran nabi nu disebut mulu dan umum Nadi ura eta teh bid ah Hasan naon bidda Hasan nu baru dan tapi alus nah, make alusnya sholawat alus gan nya shodaqoh terus manya silaturahmi terusnya nyaritakan kagungan nabi terus manya muji-muji nabi terus sakit kucarakilmahda dicontoanku nabi kucara kie. ngagung ke nana hati karena nabi tamah aqidah kartas lamun kusaum contoh nantiti nabi kita sal kuta seperti kukil tay mah contoh nabi la ngaranan naondah tapi lamun disebut tolalah ke hela namun disebutmunngkaoh kela lamun disebut sayah kela ya shodaqoh saya dimana orangng isi lain mikir atuh dan banyak nyeritakan rasul sayaah saya teh goreng dan nah, silaturahmi saya dirinya maca Quran maca sholawat mana saya dengan ngarana hasanah begitu teh ay arti hasanah hartina ayat dasar-dasar dalil nak dasar-dasar Quran nak dasar-dasar hadis nak gitu Hartina ibadah tabidah Hasanah bisa yang nyahong ibadah te etat karta sedde